Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim, upacara adat Sunda Bapak Panganten, siswa-siswi kelas 6 SD Nagasari 01 sejadi kawita. Langsung melarah hayu diburu payung pangagung, kebagjaan mangka tetap mangka langgeng, kenging rahmat yang agung. Asamung sajorelat, lir ibarat kilat, rai poe datang minggu, rai minggu datang bulan, rai bulan gulung tahun, kiwari cunduk waktu anu tangtu, datang mangsa nuwaluya hidup miang ti iya sakola. Gelar pangbagea mapag murang kalih adu pada miang ti iya sakola di kawitan. Thank you.
Sadayana wilujeng raung atur nuhun para wargi sakedap teh akhirna bade blatuk-blatuk gara retek arah teu cangkeng aduh ampun ampun jana nu kasuhun ah bro ah neka Wow.
Melihat asa kemari pisang hidup tidak terpikiran.
pegang mangsa waluya, hidup ninggalkan ia sekolah. Anak ia genep tahun lain waktu nusa kedeng, babarungan gestang tulobakah hilang jeng kesalahan. Dan sifat manusia jeng gingsir, prakelis kasep anaki, ayana hidup geras sungkem ka bapa ibu anu aya di payuneun hidup. Bapa ibu hapunten abdi, mugia bapa kalih ibu nampi ieu kreteg ati. Abdi sejak kawakilan rasa anu pinuh ku rumasa, rumasa seueur kalepatan sareng kaluluputan. Margi salami genep taun abdi sadaya di ieu sakola, tangtos ngahesekeun bapa miwah ibu sadaya. Rumaos abdi parantos culang sareng wangkelah, manih dugi ngarahetkeun manah bapa miwah ibu sadaya. Kalayan disenengan ku manah anu ikhlas, harapan abdi panghampura sareng pangdeul doa ti bapa miwah ibu sadaya. Bapa miwah ibu sadaya, abdi sabara kanca seja bade ngalengkah, wirehna tuntas ngalap ilmu nyupri harti ti ibu miwah ti bapa sadayana. Saja tea bade ngujayan lalakon anu masih keneh panjang. Bapa ibu hapunten abdi sadaya, parantos ngarepotkeun mugia hasil jerih payah bapa miwah ibu sadaya. Sing janten modal dasar nepikeun ka abdi lumampa, sok sanaos abdi bingung tapi hati ngajerit sok hoream miang. Tapi kumaha datos kieu kedahna, abdi kedah paturai tinang kasadayana. Abdi bade miang ninggalkeun anu mikahampan, pileuleuyan pileuleuyan sapu nyere pegat simpai. Kasep gelis anaking anak bapa, panghampura dihampura ku bapa ibu sadaya. Najan hidup tementa, tangtu bapa miwah ibu sadaya, ngahampura kehidup mugia hidup salami mungguh rahayu waluya dini. Kasep gelis anaki, jalan kehidupan pikir hidup natrat panjang kene, sok sanajan jalan anu rek disorang teh karahal. Bapa miwa ibu percaya ke hidup, pasti hidup bisa pinanggih jeng kebejaan. Bisi hidup rek mului ke nyupri harti, nyupri ilmu anu lewih luhur. Pikir bekal hidup dina ngambah jalan kehidupan anu lewih lega. Budak cita-cita hidup sing jadi jaman nuli nunggu, sing jadi tuladan kersarerea. Bral anaki gera lumampa, bapa miwah ibu sadaya ngadoakeun ka hideung, hideung sing panjang kunjung magih ka bungah jeung ka bekas.